Para mitra nuju ngadaungkeun dongeng nuju duna Randa Bengsrat karangan Kiliksa. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official tiasa katampi kalayan kabingahan atuh dongeng-dongeng ieu tiasa dianggo hiburan pangbebrahmana. Bahasa Sunda para mitra aya paribasa aya gantar kakaitan cenanya. Artina teh para mitra teu sapuk sareng tujuan. Pokona bagi jeung hatena kitu nya. Aduh mah aing teh maksud mah dieu tapi geus aya gantar kakaitan cenah ieu. Rada hese ku aing dilaksanakeun. Dilaksanakeun kumaha tapi kumaha jadi kitu aya gantar kakaitan para mitra janten maksud sareng tujuan mah ieu teh para wargi sadaya tujuanna mah kadinya teh namung teu sapuk kumargi aya masalah nu teu kenon teh teu matak raos lah itunya para mitra teu matak raos. Randa Bengsrat karangan Kiliksa urang lajengkeun teu karaos ayeuna nincak bagian ke-15. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng di Mang Jaya official tiasa katampi kalayan kabingahan atuh nyangakeun bae Randa Bengsrat karangan Kiliksa dina bagian ke-15. Wilujeng ngadanggukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Randa Bengsrat. Mang Jaya ngabantun carios karangan Kiliksa. Atuh para mitra, ayeuna nincak bagian ke-15 sakumaha nu kauninga dina akhir bagian ke-14. Urang sami-sami ngabandungan harita Nyeng Sari atau Nyi Sari teh pista pasan jasa laki. Pista kanu jadi salaki para wargi. Mangga atuh kumaha terasna ieu dongeng urang sami-sami hanca bae carios nyambung judulna Randa Bengsrat karangan Kiliksa dina bagian ke-15. Para mitra kaum dangu, tungtungna Mirja harita jengkel teu kuat nahan amarah. Tapi hayang ulah aya kaributan tuluy nangtung leos katukangeun imah. Didinya aya balong leutik lauk emas pating alabring campur jeung mujair. Mirja ngajanteng sisi balong panon melong kana lauk tapi sawangan geus aya dina ranjang. Uteukna muter neangan akal kumaha carana pikeun naklukeun Nyi Sari. Laporkeun wae kitu ka mana? Ceuk pikirna tuluy ngusap beungeut. Gek diuk dina batu bari angger neuteup kana balong. Keur kitu kadenge sora hayam kokotak bari gagarapakan ku Mirja direret barang breh horeng hayam jago ngudag-ngudag hayam bikang. Bikangna hiber kana gantar diudag, hiber kana kenteng diudag, hiber kana tangkal jambu tetep diudag-udag. Akhirna hayam bikang lumpat ka kebon sampe disusul ku jagona. Didinya teu katempo deui kahalangan kurung kunhui jeung deui hayam bikang teu katempo lumpat malah majempe. Eleku hayam aing teh Mirda gegelendeng sorangan pereupna dikepeul-kepeulkeun ti peperekat. Teu nyoheun tukangeun aya nu nangtung nyatana Mang Ading karek jol ti kebon. Keur naon jang? Kebeg Mirja ngarenjag. Ret kami tohana nyeh seuri, tapi teu nyari da teu seuri kapaksa teh. Heuh, taeun Pak, hayam nubruk beungeut. Aduh, mun kaing mah lah dilekek sekalian tuman, ceuk Mirja. Bisa pisan nyaritana. Oh, disambar ku hayam jamak atuh da lalaki. Tu bapa meunang biangora tuh. Bisi palai metis mah. Ceuk Mang Ading bari nunjuk kana carangka di dinya aya buah ngora, sasebiah buah diselapkeun kana jukut. Mangapa nuhun Pak? Mirja muru kana carangka ari Mang Ading ngaleos ka cai rek abdas. Sabab can salat lohor harita kene Mirja ngadaharan buah ngora. Di kokosan jiga budak barang keur ngadahar buah ras inget kana omong kolot yen awewe nu rek nyiram atawa keur nyiram sok resep kanu haseum-haseum. Atuh inget kanu nyiram jadi inget deui ka pamajikanana nu teu hade teh. Lamja doang ngabibita wungkul buah lah. Bener buah dibalangkeun ka lebah pojok imah. Didinya aya lodong ngajajar buah keuna kana lodong. Kletrong cenah tapi kadenge ku Mirja mah keur ngalamun mah ngomongna teh jomblo cenah kitu. Atuh pudig-dig amak asa dipoyokan ku lodong. Kurang ajar sia lodong gelo, ka aing nyebut jomblo. Sugan kudu ditarok sia ku kampak deuleu. Mirja ngojengkang nyokot kampak. Inget ka jomblo teh Bang Jaya mah. Inget ka jurig jomblo.
Gede guru kana lodong bakatku keheul datang-datang habak lodong ditarok. Krok cenah para mitra dasar Mirja keur malaweng. Keur malaweng sora lodong ditarok teh jiga moyokan ka manehna kadengena. Bodoh cenah kitu. Lo sia nyut bodoh ka aing. Suan kudu dibalangkeun sia. Krawak lodong meunang narok dicekel. Beleuwer dibalangkeun kana sisi balong. Bet kaparengan di dinya aya hayam pikang nu tadi teh katinggang ku lodong tuluy ngagarapak bari disada. Bara kotak cenah anak pudig teh Mirja nafsu. Sabab hayam moyokan da kadenge ku Mirja pitak ceregap kana sira nyawa pitak segede benggol. Ieu lepas nasira pitak. Waduh garelo sia makhluk teh nya. Mun eun saheuluan sia. Pemajikan pista lodong moyokan ka aing. Hayam nyebut pitak. Kudu kumaha ye? Mirja garo-garo teu ateu. Leos kapipir imah koreleng di katukang duas leos teu puguh tujuan harita para wargi. Nu akhirna ngalungsar di tepas siga nu pasrah sumerah suma sasambat ka bapana. Bapak kabalajog boga pamajikan le Pak. Paingan basa dibawa ka imah urang teh teu betaheun da geuning teu sukaeun ka kuring. Cing kuring teh tulungan dupa lah. Kudu kumaha nalukeun pamajikan teh. Ceuk Mirja jiga nu pondok harepan. Timbul bingung jeung gregeteun. Geus kitu mah leng ngalamun nyipta peuting engke susuganan aya keajaiban nyisari daek leah pasrah sumerah. Ari sabab ceuk pamikir Mirja mah geus meujeuhna nyerah. Da geus nista maja utama. Tapi Mirja teu sadar yen nyisari teh teu daekeun teh lain kunanaon tapi bener-bener teu suka ka manehna lantaran pikiran nyisai ngait nganteng bae ka Karmin. Caturkeun para mitra anu mulya nyisari keur memener ku lambu. Nyisari harita teh manehna keur nguprek we di kamar. Tapi teu daek barang babarengan jeung Mirja sedengkeun indungna keur nyiar minyak tanah ka warung. Ari Mang Ading keur ngareureuhkeun kacape di tepas tukang. Harita nyisari keur memener ku lambu di talian ka gigir jeung ka handap sabab manehna hayang sare dina kasur. Tapi embung bareng jeung Mirja pangna embung di luar loba reungit jeung tiris. Keun sia aing mah moal nurut kana kahayangna. Kajenting paeh jadi siit jeung tibatan pasrah ka si Mirja mah. Ceuk hate nyisari siga nu nekad taya kasieun tina awahing ku teu suka. Tungtung ku lambu di talian kana tihang ranjang. Sakurilingna dipageuhan malah ukur disesakeun saeutik keur asup manehna. Kitu deui geus sadia tali rek di talian ti jero ngarah Mirja teu bisaeun ka jero. Sagala rupana rengse nyisari nulakan panto. Goledag ngagoler dina kasur nang karak bengkang bari neuteup lalangit. Panon culak cileuk bari ngumar lamunan nu akhirna breh lamunan jeung Karmin daratang meuni asa endah pikabungaheun. Pagea Kang Karmin. Mun akang datang ayeuna tada teuing bagjana hate abdi. Na ka mana atuh ari akang teh meuni tega ngantep ka abdi. Teu inget-inget kanu ngarep-ngarep beurang jeung peuting. Ceuk hate nyisari nyarita ngupat ka Karmin. Brig di tengah imah aya nu lempang dina palupuh kasawangna ku nyisari mah eta teh Karmin rek asup ka kamarna. Sabab dina banget ngalamun boga rasa yen nyisari tas dikawinkeun jeung Karmin. Korejat sari hudang berai mukakeun panto bari nyarita. Mangga kalebet Kang Karmin? Barang red kaluar. Nu nangtung di lawang teh Mirja koceak nyisari ngajerit bari ngagebrukeun panto. Langsung ditulakan hing nyisari ceurik jiga nu kanyanyerian ngabangingik mata kariwang. Atuh puguh Mirja meninga huleng manehna kaget ngadenge ngaran Karmin disebut-sebut. Harita can kaharti sabab uteukna can bisa mikir kalayan api. Heran non maksudna make nyebut-nyebut si Karmin, ceuk Mirja ngusap tarang. Keur kitu torojol Mang Ading manehna sarua ngarasa kaget. Lantaran ngadenge anakna ngajerit. Aya naon Ujang jeung kunaon deui si Nyai teh? Duka apa abdi ge bingung ya jeung leuwas. Kunaonnya? Mirja kalah malik nanya. Terus duanana ngetrokan panto bari gegeroan ka nyisari. Tong ka dieu kami mah teu suka, teu sudi sangeuk geuleuh sangeuk. Tema nyisari kasar pisan. Puguh Mang Ading calangap bakat ku kaget jeung rek ngomong ge henteu pok. Da kunaon ari kitu Pak? Ceuk Mirja. Tuh ingjang Bapak ge bingung ieu teh. Tapi keun heula ulah waka diganggu. Yu urang badami ditepas na kudu kumaha cara nanya. Mang Ading lempang bangun lungse. Muru katepas hareup dituturkeun ku Mirja nu sarua ngarasa heran. Kek dariuk samemeh aya nu nyarita jebul bisar mah karek datang tas ti warung. Teu wudu rada kaget lantaran nempo salakina jeung minantu bangun kerenyang hareupan pasualan nu daria naker. Aya naon Ujang? Bari nuna komplang. Aya mutaneun mah itu si Nyai mah.
cek Mirja. Diukelah di dieu mah urang badami. Cek Mang Ading atuh gek bisar mah diuk hatena deg-degan jajantungna ratu. Nah ya naon kitu ieu teh mani jigan udarina snaker. Kieu mana bieu teh kadenge si Nyai ngoceak siga nu manggih kareuwas. Ari sabab musabab nama can kapanggih, cing urang tanya. Jang Mirja anak kumaha mimitina ieu teh. Pek atuh jelaskeun Ujang. Kieu mak, oge bapak. Saresna abdi teh bade tumaros we bade nyarios teh heurin kuleta. Teu berat pok nanging beuki dieu kalah ka beuki parna. Sarta abdi beuki bingung ye, tah ayeuna nuhun pisan ku emak sareng ku bapa ditaros. Abdi teh bade wak cabalaka we mah. Mirja atuh heunaker. Nya pek geura wak cabalaka ka dinya sabab ayeuna mah Ujang teh anak bapa. Sagala rupana bapa ngilu tanggung jawab. Lamun aya naon-naon ulah asa-asa, pok caritakeun ka bapa. Ngarah bisa dibeberes ku sadarea. Tah ayeuna oge ulah rek ngeukeuk ka susah ku sorangan, pek geura terangkeun kumaha atuh. Kieu Pak, kitu deui ka emaknya. Sanyana mah abdi teh sedih teh. Hari sedihna teh bat ngalaman pait dina mangsana amis usum amis. Komo menurutkeun babasan urang kota mah ieu teh keur mejeunna bulan madu. Tapi nu kaalaman ku abdi mah bat bulan Batrawali ieu teh aya pait jeung peuheur. Matak molele teu aya ngadahar. Ulah ku siloka atuh mama teu ngarti ye. Cek Bisar mah. Nya tegasna mah abdi teh teu acan bisa ngalakonan kebagjaan lah. Salami laki rabi sareng Nyisari teh. Boh lahirna boh batina estu matak sedih jeung nalangsa. Janten coagnya mah Nyisari teh teu sumujud. Estu ning nukang nongong ka salaki, nanging punten abdi kapaksa ngebrehkeun kalepatan tuang putra. Numutkeun pamadegan abdi pribadi, da memang kitu. Nu karasa ku abdi ge kitu ta, cek Mirja. Beuki wani ngebrehkeun eusi hatena. Puguh Mang Ading jeung Bisar mah meni ngarenya greuwas campur jeung palaur. Tah geuning kitu bapana cenah kumaha ye? Kekelanan. Katerangan ti Jang Mirja can lengkep. Sok tuluikeun atuh syukur teu jadi uneg-uneg kana hate mah bejakeun kabeh. Mang Ading teu kejot borosot mere kasempetan nu laluasa ka Mirja. Salajengna abdi teh ngawani-wani maneh ngobrol sareng Nyisari. Hoyong terang alasanana pangna kitu teh. Nanging hasilna tetep matak sedih, malih manamihan keyakinan kan hati abdi yen Sari teh teu sumujud ka salaki. Atuh bieu kanyahoan pisan ku bapa ge dugi ka ngoceak Nyisari teh. Nah naon pang na ngoceak teh kitu? Abdi teh terang anu jelas mah waktu abdi nyaketan ka lawang kamar. Panto anu muka sarta anu nyarios halimpunaker saurna teh mangga kalebet Kang Karmin. Da kitu nu ka kuping ku abdi teh. Barang lol keluar ningal abdi langsung ngoceak atuh. Atuh abdi teh kaget nebet nyamat-nyamat Karmin. Jeung deuna make ngajerit terus nangis. Mangga emutan sarta mangga nyangakeun bade kumaha tos kieu ye. Aduh mah bingung ieu teh. Cek Karmin para wargi sadaya. Kumaha atuh tumrapna ka Mang Ading jeung Bisar mah. Tungtungna Mang Ading jeung Bisar mah silih pelong. Duanana kaget ngadenge katerangan ti Mirja kitu. Saeutik ge teu disangka bakal aya kajadian kitu sanggeus rada lila pok Bisar mah nyarita. Bereskeun ya bapana kumaha eta teh mun geus kitu. Puguh we da memang kudu dibereskeun. Tapi kelanan ulah rusuh teuing kieu janginya perkara kajadian ieu. Ku bapa kaharti sarta kasaksi, bapa aya pamenta ka Ujang. Omat, sing kuat, sing sabar sarta sing gede keyakinan. Yen engke di mana hiji waktu bakal robah, hal ieu teh ku bapa moal diantep sabab tadi geus disebutkeun jadi tanggung jawab bapa pikeun mereskeunana tah kitu. Nya nuhun kitu mah nanging kada kumaha tuh abdi teh. Ujang kudu sabar jeung tawakal. Ari bapa jeung ibuna rek usaha sateka polah pikeun ngarowah sikap si Nyai. Ayeuna masing asa kampura heula sabab ku Ujang ge kanyahoan apaan si Nyai teh umurna can pati nyukupan resep keneh ulin. Jiwana can dewasa sarta can aya pangalaman. Jadi dina ngoning yang hareupanna teh kudu sabar jeung kudu bijaksana, kudu apik dina ngadeuketanana. Bisi tamalinghas muga-muga we moal kitu salilana. Da moal burung bisa diomean sakitu we pamenta bapa mah. Nya nuhun tuh kata pisan ku abdi. Sarta abdi ngarasa regreg ari kieu mah muga-muga urang hasil. Nanging aya sarupi pamenta abdi teh Pak. Cek Mirja bangun karago. Urusan naon Ujang? Nu sarupi teh mugi sing tiasa diengalkeun we. Oh, keun atuh eta bagian emak. Ujang mah ulah salempangkeun ke bakal karasa manfaatna. Ngan omat ulah rek maksa nu teu sukanya. Ulah kita sarupateun kudu leuleui ke ngarah karasa manfaatna. Keun kumaha bagianna eta mah urang papagahan, bagian emak eta mah
Kan bagian emak. Plong hate Mirja ngemplong. Meni asa caang narawangan, malah mahnu tadina sumpeg jadi harampang, teu ngarasa bingung. Tah geuning geus aya kasanggupan ti mana? Ku bapa rek dipapatahan tina urusan kasatian kasalaki. Sina ngarti kana hak jeung kawajibanana, ku mana sina dipapagahan tina urusan nu sarupa, sabab eta mah lain bagian bapa, ceuk Mang Ading. Rada sura-seuri. Ya nuhun atuh bapa, mak nuhun, abdi nampi mugi-mugi sing enggal hasil lah. Sanggeus rengse badami Bisarmah ngaleos ka dapur, Mang Ading nuluykeun ngobrol jeung Mirja, tapi lila-lila mah Mirja ngoleset dadakuna mareka cai heula cenah. Para mitra kaum dangu. Kocapkeun Nyi Sari ti barang ngajeritea, ngahep-hep teu daek bijil ti kamar. Hatena jadi sieun jeung salempang bisi tepung deui jeung Mirja, sabab hate jeung sawanganana geus kapangaruhan ku ciptaan, nu teu waleh ngadatangkeun rupa Karmin dina impianana, dina ingetanana. Barang keur jongjon kitu panto kamar aya nu ngetrokan nyatana Bisarmah nu rek mapagahan anakna tea. Nyai, buka panto. Eueuh jawaban Bisarmah teu bosen-bosen. Terus kaketrok bari ngageroan anakna, lila-lila Nyi Sari teu bosen. Tuluy pantona dibuka lalaunan, bus Bisarmah ka jero kamar, memeh nanya rarat-reret heula nempuan kaayaan di kamar. Breh nempo ranjang anu geus make kulamu, nempo guguling jeung bantal nu laluis bae. Sepre teu aya tapak di sarean luis jeung bersih bae, ari Nyi Sari aniprek di pojok kamar nyarane kana lomari. Nyai keur naon numpi wae di kamar ye? Gek Bisarmah diuk digireun anakna. Teu kuna naon mah yang cicing we di kamar. Ulah kitu Nyai, sabab ayeuna mah hidup teh geus boga salaki. Itu uruskeun jang Mirja, bisi hayangeun tuang, bisi rek siram atawa naon we kudu diladenan ku hidup salaku pamajikanana. Mama mani ge bisaeun mak, dahar ge geus apaleun nah mah kudu diladenan. Ulah kitu pipikiran teh anaki, ngaladenan salaki teh kawajiban hiji istri. Mun salaki rek tuang sadiakeun terus barengan ngarasugemangeun. Mun rek siram sadiakeun anukna, sabuna, salina, sendalna, mun perlu barengan. Nyi Sari teu nemalan camerut bari kerung tapi teu pati malir. Nyai, nah sepre bersih wae jeung bantal guguling laluis wae. Natara sare dina kasur, Bisarmah nu nyuka enggon. Beres we da dibeberes emak, luis da diluluis. Ih, lain kitu Mama Nyai. Apaan tadi geus disebutkeun hidup teh ayeuna mah henteu sorangan, tapi geus boga salaki. Ari ka salaki kudu satia satuhu, kudu sumujud bari jeung hormat. Kudu ngagugu kana ka sagala parentah nu hade. Cik ari Nyai kumaha geus nyumponan kana eta pasaratan. Teu nembal para mitra. Nyi Sari teh kalah ka ngahulang ditanya kitu kudu jadi inung. Ieu Nyai ulah asa-asa, ulah era-era da ayeuna mah geus sah, geus resmi, geus wajibna. Prak ladenan salaki hidup teh. Nyi Sari teu nemalan paroman teu robah, siga eueuh perhatian. Rek diladenan atawa moal Nyai? Hugma jawabna bari camerut. Pangna ngajawab kitu teh hayang buru-buru rengse. Ulah dipapatahan wae ku indung dan Nyi Sari ge lain teu ngarti ngan teu suka ka Mirja. Syukur ari kitu mah Nyai pek sing tawakal kade ulah ngabibirang kolot bising doraka jeung ngarugikeun. Omat ulah henteu sabab jang Mirja geus bebeja ka emak jeung ka bapa yen kitu-kitu cenah. Mun bebeja ka kolot dasar lalaki epes meer. Ih ulah kitu Nyai hade goreng geus salaki pamali. Teu meunang kitu nya geus lama jeung malah geura kaluar. Bisarmah teu baha. Manehna geus boga kayakinan yen anakna bakal nurut kana papatahna. Tuluy bijil ti kamar teu ngareret deui ka Nyi Sari. Di tengah imah jonghok jeung Mirja ku Bisarmah dibere isarah. Yen geus beres ayeuna mah Mirja nyerenge seuri, jajantungna ratug malah reka kamar ge jadi rumegag sieun ngagamahan. Nuhun mak, ceuk Mirja ngaharewos. Kade sing sabarnya. Mirja ungeuk tuluy abus ka kamar Nyi Sari bari teu weleh deg-degan. Maksudna rek disalin pedah tasmani, tapi mending ngajenghok sabab panto dihalangan ku Nyi Sari bari nanya. Naon aya kieu los-los ka kamar? Oh, moalna naon ayeuna Nyai butuh baju wungkul. Rek disalin, keun dipangnyokotkeun ku kuring. Najan bari jeung jengkel Mirja rada atoh. Sabab Nyi Sari geus daek ngaladenan daek mang nyokotkeun baju keur salin, atuh kapaksa nurut itung-itung meuli hatena. Alhamdulillah geuning rada lea hatena ayeuna mah.
sigana pepatah mana teh teurak hari ngajadikeun we ieu mah. Cek hate Mirja bari marah mae manehna nangtung deket lawang ngadagoan nu mere baju. Tekung silila lol Nyi Sari nolol tina panto song mikeun baju ka salakina. Ku Mirja ditampanan bari pokna teh. Nuhun nyai lah ku akang katarima pisan. Nyi Sari teu nemalan gebrug panto kamar ditutupkeun deui atuh Mirja teh kapaksa disalin di tengah imah. Geus kitu koloyong katepas geek diuk dina kursi sawangan kumalayang kanu anggang ngawawaas peuting engke da ceuk taksiranana bakal hasil. Panon poe geus dengdek ngulon hawa robah jadi seger. Ditambah ku recetna sora manuk nu mata kelar mata kuaas. Angin leutik ngahiliwir nebak kana daun sampe di buruan bet asa nambahan asri. Akhirna beurang kaganti ku peuting kaayan lembur jadi poe. Kawantu can biji lebulan harita nu kadenge ukur sora jangkrik jeung gaang sakapeung kadengeun sora bueuk sisi lembur. Tapi kawan Ci Isa Mang Ading jeung Bisar mah ngariung di tengah imah. Jeung Mirja katut adi-adi Nyi Sari malah ma ijem ge milu ngariung. Iwati Sari nu numpi we di kamar teh. Ujang bisi geus tunduh magerak ulam atuh ka ditu, ceuk Bisar mah nganyahoankeun kana panganten anyar. Nganyahokeun atuh beungeut Mirja rada nyiak mun beurang mah bakal sidik semu beureum. Jajan mah da sore keneh mah, keula mah. Kitu tembal Mirja padahal ari hatena mah geus ti magrib keneh hayang geurabus ka kamar. Nya teu da naon ari can tunuh mah ngan bapa mah geus teu kuat ieu teh hayang ngalempengkeun canggeng ongko. Cek Mang Ading sarua surti kanu keur bulan madu. Terus cengkat bus ka kamar lila-lila Bisar mah ge nuturkeun. Basana sarua capek keneh cenah. Ari mah ijem memeh ka enggon teh ngaroris di jandela jeung panto bisi can ditulakan. Geus kitu mah ijem ge ngoloyoh ka enggon dituturkeun ku incuna nu laleutik keneh. Tinggal Mirja sorangan ngajentul bari ngusapan gado. Padahal mah eueuh janggotan. Pikiran kumalayang kanu anggang sawangan geus miheulaan ka jero kamar. Breh kacipta Nyi Sari harita teh keur ngarengko sorangan. Ngadagoan nu maturan. Siak bulu punuk asa kukurayeun. Sakujur badan jadi surser jiga kasetrum. Mirja narik napas jero siga nu cape ngarahuh bangun anu seunggah. Kumaha ieu mun peuting ieu bakal hasil perjuangan teh comoal. Ya, aing percaya kana omongan mana. Dang tu Sari teh eleh ayeuna mah piraku rek kitu we jeung salilana. Jung Mirja nangtung tuur bet ngaroroncot jiga nu sieun ku maung ke sang tiis nyorolok dina tonggong. Harita lengkah reket sora palupuh katincak. Meuni asa gandeng pisan kadengena Mirja jadi asa-asa. Atuh ketayap lempang lalaunan kawas ucing ngintip beurit lantaran ngarasa era ku kolotna bisi kadengeun reketna palupuh nu katincak. Nu jempling kieu nya cek pikir Mirja bari tuluy ngatayep ngadeuketan panto kamar. Barang geus tepi jeung ngajanteng jajantung ratug pipikiran pating sareblak siga rek manggih kareuwas. Kaayaan Mirja kawas prajurit rek maju perang, jajantungna dagdigdug meninga guruh awor jeung getih anu ngagolak. Trok-trok panto kamar diketrok lalaunan, tapi kadengena meuni tarik da puguh dina kaayaan peuting anu jempling. Reket sadaranjang anu ngareket taksiran Nyi Sari ngalilir atawa usik, puguh hate Mirja beuki motah para mitra harita teh. Luar biasa motahna. Hate Mirja teh jajantungna ratug tutunggulan. Para mitra kaum dangu, tapi panto can muka keneh kalah kajempling deui. Tina wahing ku teh sabar akhirna Mirja ngawani-wani maneh nyarita lalaunan. Sari buka panto, ser getihna ngagola. Daun ceuli asa parana sukuna ngageter siga nu kasima. Lila-lila brai panto muka lalaunan tapi aneh. Mirja teu buru-buru abus harita teh para mitra kalah ka ngahuleng siga keuna ku tenung. Rek asup teh jadi bingung mandeg wayong teu wani ngamimitian ngalengka. Tapi akhirna mah Mirja teh lahaola tuluy abus ka kamar barang breh sidik pisan. Nyi Sari geus ngarengko di enggon. Disimut meuni buni sirah ditumpangan ku angel. Kulamu geus nutup lawang meuni rapet malah mah ditalian ti jero. Ae. Naon itu meuni paraguh? Arianu Nyi Sari kasalaki bet ngadoja pisan tapi muji meureun tahan harga keun ahrik coba ku aing. Cek hate Mirja tuluy ngadeuketan harita teh kana sisi ranjang. Bari teu elah jantung mah ratug tutunggulan. Eta sora palupuh kadenge ku Mirja meuni tarik pating rareket diapik-apik ke keukeuh gandeng kadengena. Sanggeus aya di sisi ranjang ngaharewos ka Sari tapi Sari teu usik-usik.
sigana ngahajamun tel maneh ku simut mung nempo beungeut Mirja. Sari ya akang buka kulamu ulah ditalian kitu. Nyi Sari keukeuh teu usik teu malik teu daek malirek ka Mirja tapi can sare. Da tita tadi ngadedengekeun kanu ngaromong. Sari ulah kitu geulis ya akang teh. Mirja leuleuy nyaritana. Tapi hate mah jengkel, nafsu amarah jeung nafsu anu ngagugudugna jadi hiji. Nimulkeun hiji rasa nu hese disebutna, akibatna awak ngadeg-deg berijilan ke sang lembut. Mirja sababaraha kali ngaharewos bojong. Sari tetep teu usik-usik tungtungna Mirja beak kamar amarahna. Beak kasabaranana timbul amarah, tapi teu wani ariek asup mah bisi Sari ngajerit treuwaseun. Geek diuk dina kursi sisi lomari ngahulang mikiran nasib. Dirasa beuki karasa, harita teh betna langsa hirup teh taya hargana. Tapi ras inget deui yen manehna teh geus resmi jadi salaki Nyi Sari, moal aya nu wani nyisi kudi, moal aya nu ngaharu biru. Barang inget kadinya sumangetna ngagedur deui. Beuh, da srek tepi ka iraha si Sari teh kikituanana. Nanyan ngadoja ka aing atau memang ngewaeun ka aing? Bingung ieu mah ye. Mirja ngusapan tarang bari kerung dina batin perang sabil antara sabar jeung maksa. Lila-lila kasabaran eleh timbul hiji niat rek maksa. Ungah kana ranjang jung nangtung tuluy mukakeun kolamu, tapi tetela pageuh di kitu kieu ge teu aya nu teu aya lawang. Hari rek didudut bisi soeh mangkaning kulamu weuteuh sarta meunang meuli manehna model anu panganyarna. Tungtungna pikiran Mirja baluweng teu bisa mikir kalayan apik, kalah kasamar polah jeung samarampa. Pipikiran teu panceg kalah karet kaluhur. Timbul akal saliwat ceuk pikirna mun ti hanap hese leuwih haderek make jalan luhur. Datang tu engkena bakal murag ka handap kana kasur. Teu mikirkeun untung rugina da keur kaweur nyeh Mirja seuri bari gagrentes jeroning ati. Mending naik pasti hasil heug sia lah. Moal eleh akal aing mah lain ge si Mirja ari kudu eleh ku awewe hiji mah. Kituna teh bari singkil. Kameja dilaan tinggal kaos singlet celana panjang dibuka tinggal kolor. Kalacat naik kana palang dada muntang kana sisiku. Teu anta parade brus kana kolamu luhur mangkaning ranjang kero. Anu raragana kulamu nawaweg para mitra. Atuh ngagurayot Mirja teu nepi kana kasur. Rieg ranjang ririyegan palupuh pating reket malah mah ranjang ge kawas dienagkeun kulini. Ari Mirja ngagurayot ayun-ayunan duhure Nyi Sari. Kira-kira 2 siku angangna ari kulamu diparengkeun kuat eueuh nu soeh. Beuh. Cilaka gede ye. Nah, kulamu page-page teuing ieu nya kana naon alikeunana nya. Aya we pikiraneun teh. Mirja kukulutus dina hatena, bingung ngalaman kitu sok sieun matak cilaka. Kacaturkeun Nyi Sari manehna reuwas ngarasa aya nu ngarieg teh. Ari sabab kawas dienagkeun kulini, kulisik usik tuluy mukakeun simut. Barang ret kaluhur kebag Nyi Sari ngarenyag dempo anu ngagurayot dina kulamu, cerit ngoceak tengah teu sadar. Ma, tulung! Pokna bari tuluy cengkat ngised ka pojok ranjang, bari nangkep guguling puguh we ranjang teh beuki ririyegan. Kumang ading ku bisar mah teu kadengeun, tapi taya anu ngawaro. Dan nyangkana mah lain kitu, malah mah nu ngadenge ruyag riyeg ge atoh hiji ciri yen anakna geus hade. Tapi jero Nyi Sari menta tulung. Ma, tulungan. Kapaksa indungna nemalan. Aya naon Nyai? Bari tetep ngarengko di ngona. Mah tulung ya anu ngagurayot. Ulah kaget geulis biasa eta mah. Duh, si mah sieun kuring mah. Wah, moal naon, moal teu kudu sieun. Bisar mah nemalan bari teu hade. Sampe teu kuat nahan piseureun. Hatena bunga dan nyaneng kamah anakna teh geus hade jeung salakina, tapi gero Nyi Sari nyarita. Ma, sing katinggang anu gagurayot di luhur. Cek mah ge moal naon-naon ieu Nyai biasana sok kitu. Cek mana para wargi sadaya. Aduh, mas sieun ninggang. Ninggang moal matak nyeri nu kitu mah. Nyi Sari jengkel hatena gregeteun ka indungna. Nu katarima ku Nyi Sari mah asa diheureuykeun. Hing ceurik meuning gading diut. Harita teh nutupan beungeut. Para mitra teu daek nempo ka Mirja nu ngagurayot keneh. Para mitra kaum dangu, ari kaayaan Mirja ngadenge nu silih tempas ti kajauhan teh meuni teu geunah cicing. Rek turun sieun kumaha onam ari cicing bae kesel. Jabaha teh teu puguh rasa tungtungna ngahenen bari ngabandungan kekecapan bisar mah nu papalimpang jeung maksud nu diucapkeun ku Nyi Sari. Sedengkeun Mang Ading teu kuat nahan piseurieun ngagik-gik bari ditahan seuri bari mubus kana angel atuh teu kadenge ku nu jauh mah. Manggeus mana lah montong ditemalankeun bae, ceuk Mang Ading bari noel ka pamajikanana. Heuh poho kuring teh keun bae ah.
Bisar mah metot simut di bebener dipake nyimutan sukuna. Jep di kamar Mang Ading harita jempe dua nanangahenen bari ngadedengikeun sora ti kamar anakna. Peuting karasa beuki jempling nu kadenge ukur sora jangkrik di pipir imah. Kacaturkeun di kamar Sari harita teh Mirja can usik-usik. Kala ngahenen bari mikir tapi kuatan kulambu beuki lila beuki ngurangan lantaran awak Mirja jadi berat. Atuh perpet mimiti paregat benang-benangna. Puguh Mirja meninga jenghok sabab sidik pisan kulambu teh bakal soeh ngabarawak. Cilaka katohyan ku kolot kaya kimi lah. Kumari geus kieu yeuh, ceuk hate Mirja bari malik lalaunan. Sial barang usik kulambu soeh sakaligus perewek beret kadebut Mirja kana ranjang. Meninga riyeg leuwih tibatan tadi nu akhirna Mang Ading jeung Bisar mah pating korejat hudang, curing hak bakat kureuwas tapi taya nu nyarita. Nyisari ngajenghok nempo nu ragrag teu sadar manehna ngoceak menta tulung. Bari bijil ti jero kulambu emak-emaan bari muru panto, berai panto kamar muka Sari lumpat kana kursi. Sari, aya naon Sari? Mang Ading teu sabar manehna norojol bijil muru ka anakna nu keur ngadeg-deg bari melong ka lawang kamarna. Itu bapak, Sari nunjuk ka kamar atuh gentak Mang Ading nempo ka kamar Sari. Malah Bisar mah nuturkeun barang bereh mata kaget ka bina-bina. Lantaran nempo Mirja keur nangkep tuur bari camarut dina kasur. Kulambu gudawang soeh kasur kusut sepre acak-acakan. Masya Allah. Ieu teh kumaha ujang pangna jadi kieu? Ceuk Mang Ading. Cilaka Pak, ragrag Pak. Ragrag teh ragrag tina naon? Tina Mirja teu warat rek nyaritakeun lalampahanana. Ari Bisar mah beuki panasaran pok manehna nanya. Ujang ieu teh tas naon atuh sanyana meuni? Nah cumagug bari nangkep tuur siga nu bingung. Jeung aku lamun make ruksak ieu kumaha ieu kieu? Be. Cilaka mak. Ceuk Mirja tetep nyebut cilaka. Geus teu kudu diteruskeun, sok kaluar heula ti kamar urang badami di tengah imah bari ngariung. Ceuk Mang Ading, bari harita terus manehna diuk dina kursi. Teu jauh jeung Nyisari malah Bisar mah ge nuturkeun. Kitu deui Mirja limaan ngariung. Bapa teh kaget sanyana mana atuh peuting-peuting bet keributan kieu cing terangkeun ku hidup Sari naon ieu teh aya kajadian naon. Kieu Bapak, darak-dak Nyisari nyaritakeun kajadian bieu. Ditetek teh anu kaliwat teh anu disumput salindungkeun. Puguh Mang Ading gogodeg hate teu kuat ku piseurieun. Masya Allah kutan teh tepi ka kitu. Nah atuh hidup teh bet kabina-bina teuing hayang likumaha ari hidup Sari. Mang Ading timbul keheul asa dibibirang ku anak. Abdi mah yang dipaksa pada tiba-tiba teu suka ka Mirja teh jeung tibatan masrahkeun ka diri Mirja mah mending keneh pegat nyawa. Kajen ting pahe jadi siit. Astagfirullahalazim. Nah bet ngomong kitu maneh teh Sari. Mang Ading kekerot nahan amarah panon beureum cirining ambek. Malah Bisar mah ge kekerot tapi teu milu ngomong sedengkeun Mirja ngeluk tungkul jajantung ratug hate deg-degan pacampur jeung keheul ka Sari mung hanya kal waktosna ka bujang seep.